Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Sahabil maqasid yang saya hormati dan dimuliakan Allah, sebuah rencana manusia tidak sesuai dengan rencana Allah. Tanggal 1 ini rencana pengajian di tempat ini adalah jam 1 siang. Qadarullah, karena sudah ada niat Sohibul Maqasid ingin jam 9 atau ingin jam 10. Alhamdulillah, takdir Allah, jadwal saya yang jam 10 itu di-cancel, dialihkan menjadi pada duhur dan pahili. Dan itu juga di luar dugaan. Yang jadwalnya kita tuker hari ini, yang tadinya siang, itu mereka mundur. Akhirnya saya siang ini harus ke Gunung Hawu, Cililin. Ya. Makanya Ustadz jam 10, wah jam salapan karena kita udah survei jalan ke sana perjalanan 4 jam. Jadwal Ustadz di sana jam 1. Makanya alhamdulillah Sohibul Maqasid berbesar hati untuk datang untuk acara sekarang jam 9. Yang paling luar biasa ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir bisa jam sabaraha wae eta nu pokona. Da Ustadz hebat ge ari daya jamaahan masalahnya atuh ya. Makanya kita saling menghargai, Ustadz juga menghargai jamaah, jamaah juga menghargai Ustadz. Karena kita masing-masing untuk berdoa bagi Sohibul Maqasid. Ku Ustadz didoakeun sadayananya cing sarehat panjang iswa. Eta we nu pokok heula. Pokona mah aya panjang iswa heula we. Karena loba duit ge ari pondok umur. Ya. Dan buat apa kita juga banyak sesuatu kalau kita tidak sehat? Karena itu yang kita inginkan. Nah, sedikit aja. Yang kedua, ini yang kedua. Dulu saya lagi masantren, guru saya bilang begini. Lamun budak hayang soleh, tau ngantunkeun 4 poin. Sok geura budak mas soleh. Bisi ibu bapak capek kumurang kali, keun we. Naon hiji waktu ge bakal bageur. Ngan pokona mah nu 4 ulah ditinggalkeun sakitu we. Saya dulu tidak kepikir, Bu. Baru kebayang dan baru terbongkar 17 tahun setelah saya punya anak. Naon tadu anu eta teh cing teh, nu 4 teh naon. Dan beliau hanya menyampaikan globalnya saja. Kata guru saya begini, sok we seuna eusina mah taliti we. Budak hayang soleh mah pokona mah 4 we kieu. Yang pertama, ibu bapak adalah apa? Yang pertama, mun budak hayang soleh, budak hayang bager, budak hayang nurut, hiji tong eureun ngadoakeun budak. Itu pertama. Bu, saya terbayang Pak, peragi ngadoa ada biasa. Tapi ternyata bukan itu maksudnya. Kenapa? Karena ternyata mun budak hayang bager teh ngadoakeun teh lain geus badan. Jadi urang mah budak ngadoakeun budak teh di mana budak geus katingali baong. Nya budak geus hese diaturnya kakara didoakeun Rabbi habli minas sholihin. Padahal bukan seperti itu. Beliau merinci satu-satu setiap atau masuk ke pesantren. Tahjang, nah lamun budak hayang bager teh hayang soleh ngadoana teh hiji. Ketika masa pembuahan atau reproduksi, ada sebuah doa yang disampaikan oleh orang tua untuk kesolehan anak. Doana nu mana? Bismillahi Allahumma janibis syaiton wa janibis syaiton ma rojaktana. Oh eta. Jadi sanes ngadoa tos SMP SMA budak teh. Jadi can jadi budak wae geus aya doana. Nu ibu teh jeung bapak nu tara diparaket teh geuningan doana teh. Ya. Nya ada budak Jawa. Sugan teh ustadna teh aya doana. Aya ibu-ibu 8 budakna. Ustad aya doana bade hubungan teh. Aya cing teh mah. Nah cenah da mah tara make doa. Tapi kumaha murang kali ayeuna mun kitu we cenah mah ge eta geuningan bu ti dieu keneh. Dari mulai bahan manusia itu sudah ada doanya. Bismillahi Allahumma janibis syaitan wa janibis syaiton ma rojaktana. Begitu. Jadi ternyata anak belum jadi pun itu sudah jadi rezeki bagi kita. Punten punya aya jami ngahaja we ngarah teu loba budak. Batur mah ngahajah yang boga budak ka ditu kadieu dugikeun ka simkuring mah aya jami ti Sukabumi ngahaja tos 13 tahun teu gaduh murang kali.
Neng di mana di Sukabumi cenah Ustad. Kadia bere naon? Abdi teh tos 13 tahun cenah teh gaduh urang kali. Terus naon urusannya jeung Ustad Ucu? Aya nu ngawartosan. Mun hese budak mah ka Ustad Ucu kitu kan kasungguhin teh jadi gegebegan gitu. Emang naon atuh sing teh nya? Ustad Ucu naon cenah aya nu ngawartosan tuh ka Ustad Ucu hese budak mah. Kapayang kusungguhin kumaha ieu gumeanana ieu nya. Begitu ditanya. Atos diparios sing ka dokter. Neng tos diparios ka dokter nah 13 tahun 32 urang kali parantos nu Ustad. Terus salah dokter kumaha? Salah dokter teh carogena teh cenah eta teh sperma teh lamun kaluar teh henteu ngablesat. Jadi sacarogena si sperma teh dikituan acok-acokan. Jadi ieu sel telur tos ngantosan anu ieu lambat datangna. Jadi nu saya telur tos ngagajar rongkeng nu ieu cara terapi. Nya lamun dina hayam mah nu hayam mah disebut teh cacing calang, Pak. Cing goreng namanya emut kadinya. Oh gitu. Atuh teras naha atuh neng. Atau katingal ya tapan salaki gini kan spermana acok-acokan atuh tinggal ganti salaki we kitu nya biasa Ustaz abdi teh cenah bogoh kene kapunan ceuk teh saya masih mencintai suami saya tidak mungkin diganti suami saya tapi bagaimana saya berikhtiar katanya untuk anak aduh saya punya anak atos atuh neng geus sidik ieu salaki kieu ayo mah tawakal we ka Allah da ku Allah meureun tos digitukeun da Ustaz ge teu boga ubarna cing teh kumaha ngarah sperma ngablesak aya lanungna naon cing teh sok mun Ustaz pang doakeun didoakeun mah insyaallah. Lalu saya tanya Bu Neng nah betah yang boga budak jawaban aku mah Ustaz abdi sieun engke di mana kolot aya nu ngurus sakit punten Bu lamun aya nu emutan kitu ieu teh tos kaganggu kenapa karena nanti semakin tua belum tentu anaknya ngurus begitu ya cantahan tos atuh budak ngangandunkeun urang kali Bu ayeuna bararadat ngurus urang da cantang tuh bawa teh urang badak teh diurusna ku batur. Dan saya melihat teman saya kemarin istrinya meninggal dunia 3 bulan setelah itu suaminya anak-anaknya paling besar itu SMP kusimpul teh kabayang ieu kumaha Allahnya masihan ujian nepi ka kieu dugikeun ka diamutan ieu budak kumaha emut ke dina Quran asya antuhibu syai'an wa huwa syarrul lakum tah ku urang teh kapikir Allah geus yakin budak ditinggalkeun panggeudeuna SMP ku indung bapana ku Allah geus disiapkeun sagalana da ieu teh geus direjekian ku Allah tingawitan can jadi gaul. Makanya Bu, Ibu, Bapak tong salempang sakit we. Punten Bu, di antara budak sok baong, urang sok pikiran. Di mana budak aya masalah sok kesel, sakit we. Tong kesel budak. Naon sababna tapi kakesalan budak atuh ya ngan urang cing sabar mayunanana cing jemar hate tinggal kapungkur mah lamun jami Bu lamun urang kali kahampangan jeung kaabotan eta teh dilahun budak teh naon sababna ngarahnya budak da ayeuna mah henteu atuh budak ayeuna mah dipemper budak ayeuna mah ngarah awak urang teh kakihan awak urang teh kandon tidak pernah terkotori matak dipemper hiji waktu ibu bapak bakal dipemper ku budak sakitu. So, hukum alam eta mah sunatullah. Wayahna urang ge bakal dipemper ku budak. Begitu urang kolot dipemperan ke ku budak. Naon sababna? Da urang ge sok memperan budak. Matak sim goreng emut keneh dibikeun ka ayeuna. Mah entong sedong dipemper. Nah, keun bae cenah ngarah bisi engke ngarah kaur bisi ngarah ngurus, engke bisi naon bisi teu ngurus sakitu we. Tah eta ilmu sepuh kapungkur. Wios nu atos mah atos. Nya, nu atos mah atos. Nuka duana asal aya keur meuli pemperna sakitu we. Ya, ini yang pertama. Ini namanya apa? Produksi. Ketika masa reproduksi ada doa, Allahumma janibis syaiton wa janibis syaiton ma rojaktana. Beres. Terjadilah pembuahan. Mulai di sini ada doa yang berbeda lagi. Rabbi habli minas sholihin. Makanya Rabbi habli minas sholihin itu doanya Nabi Ibrahim yang disampaikan ketika dalam perut ibunya. Dan itu usia 17, 18, 18, 20. Punten ibu-ibu, bapak-bapak, ia dugikeun ka burang kali urang jeung kaputu. Yiswa 17, 18, 18, 20 mingon dina patuangan. Eta teh doa anu panghebatna ti orang tua bakal dijabah langsung ku Allah. Di dia kan non margina karena di usia itu 17, 18, 19, 20 itu ada malaikat yang meniupkan roh kepada bayi itu dan dia menentukan
ataupun 4 nasib manusia, rezekinya, ajalnya, kemudian apa jodohnya dan bagda dan celakanya. Di Yiswa eta 17, 18, 18, 20. Begitu usia dina 17 bingon, ada aya malaikat dina rahim ibuna. Mata doa ibu ramana diserap umurang kali di dia. Ustaz, kapan berdoa buat anak agar soleh? Yiswa eta sakitu. Iswa eta sakitu ya. Mata keur iswa 17 minggu, 18 minggu, 18 minggu, ieu teh ngadoa mulai murang kali. Yakin jadi. Kenapa? Karena di sini mulai Rabbi habli minas sholihin. Nabi Ibrahim ngadoana di payunan Siti Hajar, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Eta teh dina iswa opasasi, di urang masuk aya opasasihan. Padahal itu 17, 18, 18, 20 mingon. Kadewe hati-hati di dinya mah. Naon margi lamun ibu ramana sok resep dangdut si budak teh bakal ngadoa bakal kitu. Mohon da diserep di dia. Maka kudu hati-hati. Ibu ramana keur bobot nya iswa sakitu 17 sok budak ditekbeu teh di jalan sarua budakna teh. Ngan kurang teh karaos eta teh. Malahan sekarang ada penyakit di Swiss yang baru di anak namanya sindrom Asperger. Sindrom Asperger itu adalah anak usia 3 tahun, anak usia belum pas tapi dia ngomong kos orang tua. Murang kali teh bu cawoka ngomongna kitu we kos kolot, lamun murang kali ngobrol teh kos sepuh we eta teh kade murang kali ieu lain pinter, ieu budak teh gangguan namina sindrom Asperger namina teh nu kitu teh. Dan sindrom Asperger itu dipengaruhi oleh apa? Ternyata ibunya ketika dia hamil di usia 17, 18, 19 dan 20 minggu sok ngobrol jeung tatangana nu cawoka dan dia ngobrol bahasa-bahasa yang kasar si murang kali diserap di dia. Ini namanya sharp image negatif namanya. Betul, usia ini awas lamun ngobrol kasar atau sok ngadangukeun dina lingkungan anu kalasar si budak teh pinter padahal teu diajarkeun ku urang teh. Ngan urang kali lancar nyairos etana. Naon margina diserap di usia 17, 18, 19, 20. Tidak tak? Mata Nabi Ibrahim ada apa? Rabbi habli, habli teh iya tah. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Mata tinggal bapak ibu. Nabi Ibrahim putrana jarankeun Nabi sadayana. Di Siti Hajar dan siapa? Ismail, di Siti Sarah Nabi Ishak. Mungkin kadena jarankeun Nabi sadayana. Kenapa? Karena ini dilakukan. Sok cobian praktekkeun we eta. Ini luar biasa. Di umur qura di usia 17 minggu sampai 20 minggu, ibu-ibu wajib hatam Quran. Ngarah budakna bisa minimal teh tahfidz ge hatam Qur'anna. Mata tong dipilih Qur'an mah surat naon we. Ya udah usahanya budakna kasep budakna cenah lalaki ngarah kasep baca surat Yusuf tingali salaki siga saha. Mun salaki urang siga saha jo hayang siga Yasus siga Yusuf salaki urang siga saha. Ya cenah ngarah ka geulis Nabi Yusuf sok tinggal Nabi Siti Maryam tinggal ibu siga saha. Da budak ngomong pangaruh beungeut mah tina naon lain tina bacaan pameun teh mah tina naon tina bahan urang sadayana da moal aya atuh ibu hoyong ulang kali siga Nabi Yusuf pameun teh hoyong apa Nabi Yusuf siga saha nya begitu nanti kan berat bagi kita biarkan aja begitu anak kita siga seperti suami saja atau suami ibu itu berbahagia berarti apa suami regreg sabi siga bapakna. Tapi lamun ibu ningali budak alah sia siga Pak RT tuh yang kita udah ada curiga deh. Karena ini syalq namanya ibu ini syalq makanya baca surat Yusuf baca surat Maryam baca surat Al-Baqarah baca surat An-Naml baca surat Hujurat naon da sae atuh sok hatamkeun dina Yiswa eta 17 18 18 20 tamat Ustaz di 4 minggu tamat 30 dinten teh sadinten sajud. Mun sadinten sajud dibaca ku ibuna setengah juz ewang jeung caroge. Pak, bapak setengah juz, mama setengah juz. Dangukeun sepeng murang kali di dieu baca ku ibu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Budak teh di dieu teh tenang ngadangukeunna ge. Ieu mah Yiswa eta acolok-acolokan. Mata budak mati acolok-acolokan terus. Usia berapa? 17, 18, 19, 20 minggu. Beres dari situ.
mulai si anak berkembang, itu di masa dia pembuahan yang sangat hebat, dan malaikat langsung yu'amminuna malaikat, diaminkan oleh malaikat apapun yang dikatakan kepada bayi itu. Ya Allah, mudah-mudahan pun anak soleh. Ya Allah, mudah-mudahan pun anak nurut. Ya Allah, mudah-mudahan pun anak pinter. Malaikat dilebet, amin, amin, langsung nyalur karena otaknya. Punten bilih di ayat uninga jurusan anatomi patologis, yiswa bayi dina yiswa 4 sasih etet tos kabentuk telinga pendengarannya, otaknya, dan struktur tubuhnya. Itu sudah terbentuk semuanya. Nanti setelah itu mulai pengembangan dari bentuk-bentuk manusia. Di 4 bulan sudah disempurnakan oleh Allah. Hampir semua panca indera dirinya oleh Allah diberikan kekuatan. Makanya di 4 bulan hebat sekali. Itulah yang disebut dengan apa, Bu? Golden time. Waktu emas untuk berdoa bagi anak. Yos matos we. Tos we matos tong de palikiran. Nya, ngarieu dewe nu anyar ayeuna mah. Sok ngarieu dewe. Pasien dia cek usah ucu semuanya sa kabita cenah. Bari ngadoa teh ti mimiti rek bade non nuju hubungan teras aing dina patuangan isu sakit tuh. Mah teh asa kabita atuh kumaha cenah mah. Atuh da mah geus kolot atuh kumaha. Nya lamun mama henteu tos kolot kumaha atuh cenah. Ngari bapak yang orokan deui. Hayang. Harus dia mama yang orokan deui. Ada atuh geus kolot. Atuh da bapak yang boga orok kene. Kumaha atuh? Tah dia sering debat, Bu. Akhirnya sulit untuk ibu menerima. Akhirnya tosen watos mah teu naon. Da urang ge gaduh ceng-cerengan tina hasil doa urang. Beres, Bu? Pak, keluar budak tinggal. Begitu berulang urang kali, doana beda. A'udzu bi kalimatillahi tammah min kulli syaitonin wa hammatin wa min kulli ainil lamatin. Pangian surpun guru ulah lepas ngadoa dan ngadoana ge ti luhur keneh, Bu, geuningan Pak. Sanes ngadoa hungkul nu tadi Robi Habli, tapi ternyata dari atas, dari mulai si bayi itu keluar dan dari rahim seorang ibu keluar, neng budak keluar. Doana terus beda. A'udzu bi kalimatillahi tammah min syarri syaitonin wa hammatin wa min kulli ainil lamatin. Beres. Urang kali didoakeun eta. Sok, punten. Bu, biasana Pak, lamun budak keluar doana naon? Eta doana cik Nabi ge. A'udzu bi kalimatillahi tammah. Ya Allah, aku lindungkan anakku kepada kalimat-kalimatmu yang sempurna. Wa min kulli syaitonin wa hammah, dan aku berlindung dari godaan setan yang akan mencelakakannya. Wa min kulli ainil lamatin, dan dari godaan mata yang akan dia itu memalingkan dari hidayahmu. Budak namanya bro terus didoakeun eta. Berarti hebat budak hayang soleh teh, Bu, geuningan. Didoakeun tina patuangan kene nepikeun kabro lagi doana beda. Ibu engke bilih aya nu babar nya ngalongok anu dede babar doana eta gitu. Nya doana nu eta nu namanya. Nya punten ras teh tinggal ngong keluar murang kali. Nah, begitu budak keluar cing, Bu, jauh sararuping rezekina nya. Panti ditu kene doana rezekina tos jadi budak teh dengan keluar aya nu nyanak ramina, aya nu nyanak leupeut, aya nu nyanak bala-bala, aya nu nyanak gehu kanggo saha. Kan? Da budak macan kana bala-bala tuh. Kerek bisa ceurik budak nage. Si anak baru bisa dia itu menangis dan dia pun tidak dikasih apa-apa. Begitu dia menangis hanya diberikan ASI. Tapi begitu dia lahir dan dia keluar menangis, apa yang dikatakan rezeki bagi siapa? Bala-bala lain ke inungna, da inungna ge can patos. Bal du gehu lain ke bab jeung inungna, dan nu ngehekok masa bapana. Bapana jeung ngalimet duanya, budak nu kaluarna, bapana nu beukah. Sabab naon tayeu anu di awal teh ya marojak tanah rezeki budak jeung rezeki kolot moal pahit moal pahit matak tong lieur mayunan murang kali mah, Bu, rezekina beda sakitu. Punten, Bu, saya ngobrol kemarin dengan seorang yang dia anaknya 18. Mak, sabaraha murang kali 18, Ustaz. Ya Allah, 18. Eta si teh kumaha babarna? Ustaz ngabaroloson we. Dateng ngange bidan sadayana ge. Naon? Ngange ku paraji sadayana ge.
berosot budak 18. Tapi kumaha Bu? Prinsipnya gini, Ustad da ayakin loba rezeki loba budak sakit. Budak ayeuna mah tos beda mindsetna. Tong loba ting budak cenah bisi naon? Bisi lieur. Mata can budak kaluar wae indung bapana mah geus lieur. Budak gajan wae saha nu lieur? Indungna budak ngalieureun teu? Sok tarus jang lieur teu? Alhamdulillah sana bahagia tuh tinggal. Oh siap mager lieur sana jajan wae. Kenapa? Karena berbeda mindset, berbeda pola pikir. Dan itu jadi rezeki bagi kita. Pun anak budak ayeuna terus gaduh tilu si muring incu. Urang kali ku sebut diperhatikeun nomor 1, nomor 2 dari rezekina teh beda-beda. Sakapeung lamun nyanak tinu pangaosan, budak teh teu beukieun geura. Nya mun tina pangaosan teu sadayana dituang ku urang kali. Asing teh itu dahareun teh ngeunah sing teh. Asana bapa da teresep senapa? Tuh tinggal kitu nya we. Oh keur saha? Keur indungna. Ku Allah tos dibagi. Mata kantos si muring eta nyanak tuangeun brownies wadahna begitu dibuka gehu pedas budak yo molotot urang kali. Asuh bapak sun itu sunat ari cangkangna brownies na ari jerona gehu pedas da eta mah Bu tiap ngawa brownies nu asli teu percaya da col kieu we moal teu gehu pedas jeung bala-bala jo kitu we mata punten ka ustad mah teu ngabohong naon sababna lain naon lain keur ustad keur budak geus ngadagoan aya nu nyanak eta tinggal di jerona teh ada kue kaleng jerona ranginan kongguan geus halus budak gagajengan atuh rek muka kongguan dibuka teh ranginan da deui ka ayeuna mun mawa kue kaleng teh percaya we saeutik budak mangagila juta itu barudak di remaja masjid mah hese sakapeung 10 urang remaja masjid geura 10 kitu aktif kabehanana tinggal tiluan nu tilu ge geus aktif geura. Kenapa? Jangankan bertambah, yang ada saja berkurang. Non bagina, iya, ayeuna lama. Apa Ustaz ayeuna lama itu? Si budak ayeuna mah teu betah di imah jeung di masjid. Sabab socana mah kagoda, ku gogoda di luar. Jadi we betahna teh di jalan. Betahna di jalan. Kartos eta mah kawaler tina doa eta. Tina doa. Kita lamun murang kali tebetah di bumi, tebetah di masjid, eta teh naon? Aini lama namanya. Karena dia sudah mulai tertarik ke area-area yang lain. Ditelepon teh ke urang, "Teteh, geureuh atuh tos wengi di mana?" "Ieu cenah nuju hangout." Hangout teh naon? Hang teh panas, ote di luar. Jadi panas di luar. Ya. Itu terjadi seperti itu. Sok Bu Ibu, karaos ieu teh lalawora Bu, ngadidik urang kali ayeuna lalawora ku zaman ayeuna luar biasa. Ini yang harus kita pahami ya. Jadi itulah ibu-ibu bapak-bapak. Begitu keluar beres aya usah doana urang kali masa perkembangan aya kumaha doana cepeng urang kali ieuna ieu teh. Punten nya dilaan. Musim kuring. Punten. Yiswa SMP SMA sering dicabak masakan. Sing dikeu masakan. Ku ibu doakeun 2 anu paling populer. Hiji Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Hiji deui doa ieu. Allahumma ja'al auladana auladan sholihin hafidina lil Qur'an was sunnah wa fuqaha fiddin mubarakan hayatihim fid dunya wal akhirah. Cepeng ieuna mun urang kali lebet SMP SMA Bu. Kieu teh. Sok ieuna seneng ngadeg-deg ieuna. Ieuna cenah karasa ku budak nyut-nyutanana. Engke ibu bari ngadoa, bapak bari ngadoa, karaos ku mun-munan budak beres. Asup kabeneran doa urang. Doana Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Hiji deui anu doa Umar nu hebat naon? Umar mun aya urang kali hiswa sakitu sok dicabak ieu. Mastakana dicabak bagi didoakan enggak? Allahumma ja'al auladana auladan sholihin hafidina lil Qur'an was sunnah wa fuqaha fiddin mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Cobian 14 dinten doakeun budak bari dicepeng mastakana dahsyat. Si murang kali nurut ka urang. 14 dinten tong lihat. Ustaz terbuka kabuktosa. Punten Bu, mau ngomongkeun batur, pun anak lamun geus di warnet ti payu, nagen atuh. Dibegieun ka genep jam nuju usum warnet ti payu. Ah, di kieu we nuju main game.
Allahumma ij'al auladan sholihin hafidina lil Qur'an was sunnati wa fuqahai fid mubarakan hayatum fid dunya wal akhirah. Nagen we sim kuring cari kikireunana kunana nuju main we di ayeuna jadi ustad. Ustad nya ada urang cing ridho we keun bae tong dicarekan budak. Tapi lamun ayeuna dicarekan si budak bakal ngencar atuh. So si main we cenah badegong sia maneh. Budak ngadon badegong dikitukeun. Atos barengan ameng ibu barengan murang kali dudu main gintong dicarekan entong dicarekan cepengan mastakana ku urang kapungkur mah di warnet ayeuna mah dina HP naon bentenna beda tempat hungkul ti payun mah di luar ayeuna mah di jero imah ku urang baren kieu teh cepeng mastakana Allahumma ij'al auladan sholihin hafidina lil Qur'an wa sunnati wa fuqahai fid mubarakan hayatum fid dunya wal akhirah tetep socana ku ibu cing hate maju asupkeun kana hatena bayah rujuk bil qalbi tandubu bil qalbi engke kaluar tina hate mansuk semua ke hati dia urang kali teh kieu we 14 dinten Robi urang kali bagus budak mah alhamdulillah Ustaz salaki capeng sirahna kieu ku ibu sarogi ibu sami di kieu Allahumma azwajan sholih rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama kana teh keur doa eta kieu keun tah salah tapi kudu nyarita heula abis itu ya ibu jo asyar kapalkeun ti Ustaz cek Ustaz cepeng cenah sirahna ku ibu jo cepeng kieu Allahumma rabbana hab lana kana di kieu naon ieu teh cenah ngobrol heula ku punten ieu mah cek Ustaz bios bari di cepengan masaka rek di kumaha rek didoakeun cepengan ku ieu rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama salah kita jawab belengnya alhamdulillah bunda akara disepeng sirah kuduaan hiji ku tukang cukur dua ku bunda alhamdulillah kartos Bu Umar memenakan murang kali di mana we nuju ameng dicepeng mastakana dikit we ku Umar mah Allahumma ij'al auladana itu keras apa doana dan sok sakali deui mau diulangi deui beda mayar Allahumma ij'al auladan sholihin hafidina lil Qur'an was sunnah wa fuqahai fid mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Ya Allah, jadikan anak-anak kami soleh semuanya. Awas Bu, sanes siji sadayana. Allahumma ij'al auladan sholihin hafidina lil Qur'an wa sunnah. Ya Allah, jantenkeun pun anak teh dijaga ku Qur'an jeung sunnah wa fuqahai fid cing paham kana agama engkena teh kadituna teh cing resep ngaji cing resep kana agama teh mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah mudah-mudahan hidup mereka berkah di dunia dan akhirat. Tinggal Bu doana sakedik tapi mujarab kurang kali dicapang ieu teng jo langsung alhamdulillah dipraktekkeun mah geuningan murang kali ge nurut sakitu we beres tah tos Bu murang kali iswa sabaraha Ustaz eta sakitu we nuju SMP SMA sakitu we awas Bu murang kali nuju sakitu mah kudu lepeng kudu seueur dicapang seueur dicabak gitu kan beres Ustaz pun anak tos rumah tangga sana tapi itu aya masalah wae tong salempang aya doana Rabbi auzi'ni an askura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala sholihan tardahu wa aslih li fid dzurriyyati inni tubtu ilaik wa inni ilaika minal muslimin aya doana bisi murang kali tos rumah tangga tapi aya masalah kene surat Al-Ahqaf ayat 15 eta teh Rabbi auzi'ni teh keur murang kali nu yiswa 40 masih kene masalah tos gaduh bojo, tos gaduh caroge, tos gaduh murang kali, tapi budak teh pika kesel we ka urang teh malahan leuwih rudak tibatan budak keneh. Bagaimana? Enggak perlu khawatir. Aya doana, nu mana? Nu eta. Bacakeun Al-Ahqaf nu eta.
Kadieu neng teteh kadieu mah teh nyasa kesal cenah mayunan haranjeun teh nah nyasa kieu wae dikawinkeun teh ngarah saleh maneh teh cenah nah kieu wae tong nyarios kitu nuju bobo we doakeun Rabbi auzi'ni an askura nikmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amal sholihan tardahu wa asli fid dzurriyyati inni tubtu ilaik wa inni ilaika minal muslimin. Ibu nuju salat tahajud pantengkeun hate jeung pikiran kamurang kali anu yiswa sakitu doakeun eta dina sujud engke nepi ka ditu disebabna teh vibrasi aya energi nu nyalur ka ditu teu kedah dipayun kedah dipayun di katebihan sok naon da simkuring geus seueur sumping Ustaz pun anak sabari suana 43 eta cenah ngan beak jeung beak we cenah ka abdi teh ngajengkelkeun kumaha cenah Pak Ustaz mayunanna di papatahan geus moal nurut di suasa kitu mah tos we doakeun mana doana tah ieu jebret doakeun 2 mingguan tidinya Pak Ustaz pun anak ngagabruk nangis payunan abdi tuh dah hebat Nabi mah Allah ngajarkeun ka urang sadaya beres tanya Ustaz pun anak bade pupus sakitu senang kurang merek maot mah neugeun cobat atuh cenah ieu mangan kitu we budak teh cenah bagot cenah kitu tong salampang bu aya doana keur budak nu rek maot nu mana doana Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa azirna min khizyid dunya wa adabil akhirah murang kalih nuju ngapan kieu ya Allah pun anak asa can soleh wae tong salempang memeh ngantunkeun doakeun nu tadi cabak ku ibu ku bapak keluarkan hati orang cing ikhlas kan baik. Nabi pernah mengatakan kepada seorang ibu yang anaknya durhaka, dia sampai tidak mau untuk melepaskan kedurhakaannya. Cek Nabi, kalau anda tidak akan memaafkan anakku, aku bakar anakmu. Akhirnya si ibunya datang karena takut anaknya dibakar, lalu dicepeng, jangan dihampura aku mama, Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa azirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Barangkali nanti ibu dicek ka imuna beletuk. Mudah-mudahan musmulawatina gitu matak saur pun guru tong lepas ngadoakeun eta geuning doana teh dimimiti can jadi teh bikin karek mawa patorosan disimpuri ari timurang kali ka urang doana sabeureji lan ngan hiji ti budak ka urang mah tinggal dengan hiji Rabbana birli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira ti urang ka budak mah loba doana kau naon Ustaz keun we ngarah loba pahala kartos rada kagamar ayeuna mah oh ti dieu gini mah mudah-mudahannya si Acep anu murang kali nu tadi disepitan mudah-mudahan cing jandan murang kali anu piluhur dugikeun ka handap teh soleh lahir batin sakitu intina so cakap sakitu kan nama hiji ieu teh yang kedua di mana yang disunatan tuh ya, tong tamat sadayana ya tapi kita harus apa harus belajar dari memahami hidup itu Pak simkuring ibu alhamdulillahnya kena tong ngomongkeun batur da dosa ngomongkeun batur mah mending ngomongkeun sorangan we asal ulah ria dasar basalah usah atuh nerangkeun batur geura gibah ari nerangkeun sorangan ria rek ngomongkeun saha mah rek nerangkeun monyet ya nah begitu dan saya berharap begini ya saya berharap anak-anak dan cucu saya juga dia mengikuti apa yang disampaikan oleh Nabi. Kita juga sama, Bu. Bu, berapa fungsi doa buat anak? 3. Doa berfungsi untuk kita berdoa untuk anak berfungsi buat apa? 1. Awas ya. Tong ngandalkeun teuing ka doana. Naon sababna? Sesuaikan dengan fungsinya dulu. Takut nanti fungsinya tidak sesuai. Hanas ku urang haben digeder ku doa, tapi ternyata tidak sesuai dengan fungsi doa. Akhirnya apa? Lain doa nu teu diijabah ngan urang teu apal wadah. Apa fungsi doa? Yang pertama adalah doa untuk meminta bantuan Allah. Itu yang pertama. Untuk meminta bantuan Allah. Sanes maksa Allah menungkeun bantosan.
Kantos nguping selama si guring nu kieu teh geuningan aya budak kos rumah tangga langsung mas bapak bade misah be bumi ari ka mana ujang aya bumi cenah bade diical abdi teh alhamdulillah arek misah we deui si neng teh cenah ngarah mandiri sabaraha hargana 100 juta syukur atuh mung ieu teh cenah ujang teh prayogi tambihan aya kira bantos ku bapak jeung mama dibantuan ku bapak geus boga sabaraha duitna anu 100 juta teh cenah ku bapak dibantuan mun cenah kerek aya 50.000 berarti sabaraha deui 88 juta 850 lain minta bantuan atuh eta mah nya manya minta bantuan bisa kitu mun atuh da abdi nu aya 50.000 sabaraha imana 100 juta ari mana si atuh kumaha dina ayana ge mawa ka dibere naon sabab da bisi budak ngabohong tapi hiji uyikeun kieu Pak Mama aku mau ke Indah katanya rumah ada rumah mau dijual di komplek berapa 100 juta cuman aku ada kekurangan katanya berapa saat kamu udah punya udah ngumpulin alhamdulillah katanya mama sudah punya berapa saya punya 99.950.000 sabaraha deui kurangna ngagolosor ka hartos teu ayeuna nah doa can diijabah sabab urang loba teuing tutupkeunana sakitu lamun urang tos nyiapkeun bahana mah moal Pak di ari jabah enggak. Kenapa? Karena kita siapkan dulu. Sok siapkan heula. Lamun budak hayang soleh, da teu cukup ngadoa hungkul. Urang da teu heula kudu soleh. Ngarah bahana tos aya begitu ngadoa anu tadi teh Rabbana hablana, Rabbi habli. Da tos aya bahana cek alo teh golosor we. Kan beda manehna ge geus soleh, bapana soleh, ibuna soleh, budak teh babari we. Naon margina? Bahan tos aya. Kartos ayeuna. Sok sakitu. Bu, punten Pak. Mending keneh tuan jeung asin tapi asli atawa jeung golek tapi dina HP. Kan? Dia dina HP jeung sop kaki bu. Abang we kutap-ketap. Tapi begitu aslina jeung asin, cing ngeunah mana? Ngeunah iya. Kenapa? Karena yang ini live engineering. Kalau yang ini live engineering, ini adalah rekayasa hidup. Anda hanya menonton, walaupun tayangannya hebat tapi itu asli. Mending iya we asli tah bukan engineering. Ini bukan rekayasa tapi dia asli. Cing asin nikmatekeun bae itu malah lajo hungkul. Ya. So kurang angkat manasiknya ieu. Bu, manasik kategalega. Oh, manasik kategalega, ukur ringan. Kan ingin kakak bahan. Mayar sabaraha 20.000 tapi muriling tapi dina TV urang ningali anu keur ngurilingan dina TV dan itu mah bu teu aya geus ngurilingan heula ya nya atuh suga teh bari nguriling di dieu teh ngadoa ka Allah hirup mah kitu we ngadoa mah harus tidak boleh live engineering ngadoa mah kudu komplase. Dua, buat apa doa ada fungsinya buat anak. Yang kedua adalah apa? Berdoa untuk menyelaraskan keinginan kita dengan keinginan Allah. Lamun Allah teu acan selaras moal ijabah, tapi lamun sesuai jeung wadah urang sok. Punten. Tong loba teh ngadoakeun budak hayang ieu bisi wadahna teu siap, karunya budak. Bisi olat. Tos ya Allah, mudah-mudahan we pun anak jurusan eta cing lulus sakitu we. Untuk sagala ting hayang budak teh atuh. Naon sababna bisi ke modal. Nu tadina budak teh hayang kieu teh bisi ngajalalapun. Naon tah eta. Tah ayeuna teh bu seueur nu ngajalalapun teh nu eta. Modal ku sabab teu sesuai jeung wadah. Urang nyuhunkeun ka Allah sesuaikeun jeung wadah urang. Hoyong artos 18 triliun. Lah, hoyong. Teu naon. Ngan kade bisi dibere jauh ngajepuk. Yang tadi bere 18 triliun abadna ibu teh milangan duit ngapoe da sieun kerok dari dapurana ge aya jamaah mala wa adada jalima lamun dibere rezeki loba sok loba milang dibilang we haben tungtuna kumaha teu sare 2 bulan maot da salah urang ku Allah dipasihan sesuai jeung wadah tinggal bapak bisi teh pertanten anu ayeuna ditarewak teh teh ngajalalepu talarik teuing teu sesuai jeung wadah. Raos-raosnya nu tadina bumi ala lagring gar teh kaina mah tungtungna ngagoler dinu 2 meter ka 1 meter. Bari WC lagi gigireun di dieu
Kabayang ku ibu. Mata hirup matang tarik teh. Sesuai wadah. Entok. Desim kuring lain teh hayang ka selebritis. Aslina ngan itu nak mungeun sakit we. Mata di araran teh we artis teh. Da itu nak mungeun atuh. Ari sim kuring mah hoyong. Ngan teu sesuai jadi teh salaras. Ustaz cing yakin ka Allah sok doakeun ari geus jadi jodohna mah. Heueuh nang teu nyambung cing kitu. Naon sababna wadah geus teu sesuai. Saurna teh ari selebritis mah Bu wedakna we 13 juta. Lipenna wae 8 juta satengah. Moal ka udag ku khutbah Jumat mah moal. Mata kusim kuring diputus-putuskeun we. Naon sababna? Heuda teh ka udag atuh. Begitu ningali jadwal atuh put amplop Jumatan 100.000, badak 13 juta, nyata bese atuh. Mata wios. Tah eta maksudna mah kurang kan sok kieu sapu cing ya betul yakin harus tapi sesuaikan dengan wadah kita. Sesuaikan dengan wadah kita. Kartos ayeuna mah nah doa can diijabah dan teu aya wadahna sakitu. Urang can siap wadah sesuaikan dengan keinginan Allah. Terakhir yang ketiga, kenapa kita berdoa untuk anak? Untuk menenangkan jiwa. Lamun urang tos ngadoa tenang jiwa urang. Doakeun ke urang teras Bu, urang kali Pak. Kumaha engke we. Da urang mah dianjurkeun ku Allah menanam kemudian pelihara kemudian gemuk ku urang kumaha engke we buahan mah kumaha Allah tong maksakeun jeung kudu buahanana entok sok melak apalnya buahan mah kumaha Allah nang ku urang pelak heula engke di mana aya hama ku urang disemprot di mana kurang cai-caian tapi jadi jeung teu buah kumaha Allah tong bujeng-bujeng buah kembang ge cantan tu tiasa urang mah sok maksa Allah biasana budak teh hayang kieu padahal cek Allah teh da kudu jadi kieu tuturkeun ka hoyong Allah ngarah hirup urang bagja. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah tah eta we Ustaz nomor hiji heula nya jadi cing seueur ulah leupas ngadoakeun murang kali insyaallah murang kali urang soleh kayak nomor 2, nomor 3, nomor 4 kayak iraha dewe. Ya, itu aya opat itu kan tadi disuwarkeun. Aya opat ngarah budak hayang soleh. Hiji tong leupas ngadoakeun. 2 naon Ustad engke. 3 engke. Nomor 4 engke. Nya atuh pan anu disunatan teh loba atuh. Nya sok bunaros nyeri di sepitan nyeri ngalahirkeun. Saur ibu teh. Saur lalaki mah nyeri kene disunatan. Maka saya berkesimpulan nyeri kene di sepitan Pak daripada ngalahirkeun. Buktina anu ngalahirkeun aya nu 3, aya nu 4, anu 5. Sok di sunatan aya nu 2 kali. Naon sababna leuwih nyeri eta teh. Mata cing ngaraan ka salaki di sunatanana nyeri aslina. Tah ibu tanya sok neng mudah-mudahan ini anak yang kedua ya. Oh, anak yang pertama ya. Dengan si AA-nya mudah-mudahan ini anak dia berkah luar biasa didoakan oleh semua jamaah yang hadir dan mudah-mudahan rezekinya diganti oleh Allah dan insya Allah biasanya kalau bertemu di awal seperti ini anak ini akan bertemu dengan saya suatu saat mungkin di mana dan dalam keadaan seperti apa karena saya yakin begitu ibu-ibu ge bapak-bapak insya Allah tepang di simkuring mudah-mudahan di dunia ge urang ditepangkeun ku Allah di surga Allah subhanahu wa ta'ala. Saya kira itu saja ya. Hari ini saya tidak dapat panjang dan insya Allah walaupun sebentar cukup 1 jam tapi mudah-mudahan mewakili dari amal soleh kita semuanya. Kita haturkan doa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma aksir mali wa aksir waladi wa barik bima a'taitani wa atil hayati fi ta'atik wa ahsin amali faghfirli. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ja'al auladan sholihin hafidina lil Qur'an was sunnah wa fuqaha fiddin mubarakan hayatuhum fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Aqulu qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.